Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kalau orang itu memiliki ilmu harus tersebar. Karena kata Imam Asy-Syafi'i, al ilmu salah satu asbarin. Ilmu itu ada 3 jengkal. Jadi hari ini yang belajar dan ngaji itu di mana-mana. Aya nu di dieu, aya nu di dieu, aya nu di dieu. Keun we teh nanaon? Kenapa? Karena setiap orang memiliki kemauan sendiri. Ku urang tong dipaksa. Kudu kabeh ka istiqomah. Urang ge teu kengeng maksa. Kudu sadayana lebet ka masjid anu nuju ngaji nu lain. Karena apa? Karena manusia punya selera masing-masing. Betul kan? Ya, tinggal we ku ibu ku bapak. Apan anu ngajeng-jreng isuk-isuk teh keur sarapan teh sagala aya. Aya anu dagang bubur, aya anu timel, aya anu nasi koneng, aya anu surabi, aya anu sate jebret. Nyakeun we. Nu penting sarapan kabehanana. Mereka tinggal memilih mau sarapan yang mana. Tinggal gitu. Upami ibu engke dagang nasi koneng, teu kudu maksa jelema kudu dahar sakeun koneng kabehanana isuk-isuk. Kalau bapak nanti dagang bubur tong maksa jelema kabehanana meuli bubur ka urang. Karena apa? Walaupun nanti dagangnya sama, tapi orang bisa memilih nanti dia itu mau beli kepada yang pedagang yang mana. Kartosnya punya. Ya si murid nuju nerangkeun anu kalimat ti Imam Asy-Syafi'i teh ya. Al ilmu salah satu asbarin. Ilmu itu ada 3 jengkal. Nya ayeuna teh kan isuk-isuk wayah kieu teh aya anu lelempangan aya ieu teh. Aya anu nuju jogging aya, banyak. Aya anu nuju lari aya anu nuju renang aya ieu teh, aya nu sesepedahan aya. Keun we teh kudu dicarek, anu ngaji aya. Kenapa? Karena tidak mungkin orang berada dalam satu wadah. Dalam satu wadah. Nah, sekarang ketika dalam suatu atau wadah yang sama, terkadang dagang bubur kabehana ke dagang bubur jeung nasi koneng, keun we nu payu nu mana we? Nu payu nu mana we? Karena saya melihat hari ini itu jam 7:30 jam 7 itu pengajian teh kirang langkung di urang we aya kana 8. Ieu teh. Nya, aya nu di dieu keneh dibagi-bagi we. Nu penting mah kabehanana boga bati sakitu we. Nya, tukang bubur kabehanana nu penting mah barali ka imah teh baroga bati sakitu we. Maksudnya apa? Semua kan dapat ilmu yang berbeda. Tetapi dapat ilmu kan yang paling penting. Gitu. Engke anu ngaji di piade keng ilmu ti usada nu beda. Nya, anu ngaos di dia keng ilmu ti simkuring, nu ngaos di masjid nu sanes keng ilmu ti. Kenapa? Karena sedang begini sekarang itu kehidupan manusia. Nah, makanya ada ilmu yang pertama bahwa al ilmu salah satu asbarin al mandakhala fi sabril awal patakabbaro. Kalau orang masuk dalam ilmu nomor pertama, jengkal yang pertama, maka orang itu bakal takabur. Bakal takabur jelema mah. Jadi ngerasa bahwa ternyata dirinya sudah tidak butuh ilmu yang lain, malahan berarti bahwa apa yang diterangkan oleh orang lain itu dia sudah tahu. Cenada eta mah usadna ge eueuh gelaran. Da moal teu sakitu neueuh gelaran mah. Jadi urang teh neangan we anu ngajina teh anu gelaran, da ari gelar mah bisa dijieun sorangan atuh Pak. Da gampil Bu bisa dijieun sorangan.
nya. Lamun ibu bapak neangan ustad anu aya gelaran ngieun sorangan gelarna. Da ustad ge da moal katingali keur ngabohong. Da moal percaya lamun ustad ngabohong banyak. Begitu kan? Tapi persoalannya adalah apa? Karena ada orang yang dia itu tetap dia ada ketakaburan dalam dirinya. Karek boga ilmu sakitu teh meni asa leuwih gitu kan. Akhirnya muncul ketakaburan. Maka Imam Asy-Syauri pernah begini. Aya jami nu nangis. Cek Imam Asy-Syauri teh. Cenah eta mah bobodohan pura-pura cerikna ge eta mah hayang naon hayang dipikanya cenah. Pura-pura padahal di hatena mah teu ceurik. Dia hanya terbetik ketakaburan sedikit begitu meremehkan orang dari ilmu yang dia lakukan. Kata beliau, aku sampai dilupakan oleh Allah 5 bulan tidak sholat tahajud. Pragena gerentes dina hate kitu urang ge sok aya kieu abdi nu kitu ge bisa tuh meni Allah teh kade tong nyarita kitu. Naon bisi ku Allah dihilapkeun amal soleh. Entong. Meni Allah kerek nu kitu wae cenah meni siga nu pangbisana. Entong kitu dina hate. Apa yang terbetik dalam hatimu untuk menyepelekan orang lain itu akan dilupakan amal soleh buat diri kita. Ya. Keun we ku urang mah kitu. Alhamdulillah geuningan. Sakitu ge boga ilmu bisa dimanfaatkeun. Nah eta teh sok ngaganggu kana pikiran jeung hate urang teh hayang we nu leuwih teh urang teh sagala bisa. Sok punten Pak, hirup mah tong hayang sagala bisa, capek. Tong hayang sagala bisa, bisi capek sakitu we. Geus nu ku Allah dipasihan ka urang eta we cing hade sakitu we. Kabayang ibu masak bisa, ngajahit bisa, ngumah wadah bisa, ngaduk bisa. Rek iraha ngurus salakina ya naon sababna da sagala bisa aya nu nitah ngaput bisa anu nitah masak bisa anu nitah ieu bisa anu tah da salakina teh ngahulang ya pamajikan segala bisa cenah jadi riweuh kieu entong ibu mah tinggal hiji we naon asal manfaat sakitu sagala bisa mah capek ka bapak da di pasantren diajarkeun ku ustad sok kieu geuningan jang lain sagala bisa ngan di mana aya masalah kudu bisa beres sakitu. Nang di mana ya masalah kudu bisa beres eta mah teu kudu sagala bisa capek manya atuh aya lampu parem kudu dibenerkeun ku ustad naon aya PLN ustad teh kudu bisa ge teteh rekel ka luhur ye pek teh ngomean anu kabel nu ruksak atuh kaset rumusanna atuh da hayang sagala bisa atuh keur aya PLN sim kuring kan tos ka Cianjur hakeun we mah ngobrol we lapanya da kudu ngarti ngaji mah ngobrol kaleresan di onang dirinya teh pek teh anjeunna teh icalan sate marangi wah pajeng Pak ndaraoseun heureuy ku sim kuring teh nyuhunkeun sing teh resepna sing ini resep payu kieu mangga Ustad dipasihkeun sadayana resepna tah malah ku abdi moal anu disumputkeun ngarah daging hipusna tah malahan mah ieu malah mun rek nyate tulang lagi bisa hipu jeung tulang-tulangna pasihkeun ditulis gitu banyak sisi resep teh Bu ditulis sing rek nyobaan dagang gitu nya hayang nyobaan dagang sate sugane payu kawas di Cianjur teu kapikir kadinya da sarua ustad ge atuh da jelema aya kahayang nya monya ya ustad teu kahayang teu aya kahayang pisan hayang we kos batur beunghar gitu nya ya beunghar tinu dagang sate gitu cobian Pak dipasak eta mah leres sesuai da rasana gitu beda jeung itu nyobaan dagang teuneun 10 tusuk beda ku budak pas niraos sate teh cokot hiji budak teh pas niraos anjing eueuh batihan sing teh kumaha ting dinya mah geus eureun sing teh naon namun sing teh lain teh sieun payu ngan masalahna ieu budak deh tungtuna kieu meureun ceuk Allah teh kade usad entong sagala hayang bisa tong hayang saja itu da itu mah buating teu loba nu ngulem jadi we ku Allah teh dibere bari dagang sate panari usad ucuh meureun loba nu ngulem ngaji bari dagang sate bisi lieur teu kitu tidinya nya eureun dah antong sing tong dagang bisi sing teh bisi pabelit sing teh usad teh tuh jadi we kitu nya we saurupun guru kade cenah tong hayang sagala bisa ngan di mana boga masalah kudu beres rada kagama lain namanya rada hampang ka dieu kene nu penting aya masalah beres gitu kan masalah ieu beres sakitu
Da teu kudu sagala boga ngan di mana butuh aya sakitu. Nah karena segala boga ge ari di mana butuh eueuh wae geura bu. Teu bisa nanaon karena itulah kata kuncinya. Jadi ada tingkat yang atau ada apa? Ada jengkal yang pertama. Jadi pil asbaril awal, ini pisabril awal. Jadi tidak boleh Pak, Ibu Bapak kan kemampuan masing-masing, kemampuan masing-masing. Saya jujur ada yang minta untuk menerangkan untuk hari apa, Ustaz mohon dijelaskan tentang ataupun tentang pesantren A yang sedang viral, kemudian apa sih isi-isinya seperti apa. Saya langsung tolak, entong kusim kuring bisi salah nyarita. Ulem we Ustaz anu nguasai bagaimana tentang aliran-aliran yang seperti itu. Kitu we, naon sababna bisi diterangkeun kusim kuring mah teu kailmuan. Teu kailmuan. Engke bisi salah nyarita jadi nu masalahna naon engke ka ustadna eureun tungtuna ngajina sudah aja ini ada ustad ini bagus dia menerangkan bab ini kristologi yang ini bab aliran sesat tah ku eta we ustad ucu nu kumaha ustad ucu mah nu kieu we bab kieu we bab nunutan gitu we ustad ucu tong nu barerat teuing nu kareu we atuh punya tah eta kene anu barerat ilmuna mah tah aya ustad-ustad nu lain. Begitu aja karena saya tidak mau menjadi beban bagi saya dan bagi umat. Nya. Tah eta nu kahiji. Jadi aya jengkal nu kahiji. Nu kadua pisabrisani bahwa tawadu. Jami mah lamun diajar terus pada jengkal yang kedua dia itu semakin merendahkan dirinya. Kan gitu jalmi mah lamun boga ilmu terus soleh bagi tawadu hirupna tawadu ti saha wae dikupingkeun nya keun bae ti dieu ge naon boating teu sakola tapi boating pangalaman hirupna loba eta Pak tawadu namina ka urang teh jadi beki si hate teh beki turun da eta nomor 2 namanya al-sabrul sani begitu ya. Nah, nanti level yang ketiga waman dakhala pisabris salis barang siapa yang dia masuk pada level yang ketiga, jengkal yang ketiga wa alima annahu la ya'lamu. Orang ini berilmu tetapi seolah-olah tidak memiliki apa-apa. Asa kurang wae diajar teh nanya. Bu, keur nu tara ngaji mah moal apaleun hukum nu eta. Begitu urang ngaji jadi apal. Nah, abdi mana meterang Ustad eta hukum nu kitu. Torojo di nu ieu abdi mana meterang. Terus saya tungtungna sumanget nyara ilmu teh namahan. Kenapa? Wa alima annahu la ya'lamu. Jalmi anu marasa kurang dari sesuatu itu, maka itu udah level yang ketiga. Itu level yang terbaik. Itu level yang terbaik. Makanya apa Bapak Ibu ya, disinilah kita bakal melihat bahwa walaupun mungkin materi ini sering diterangkan oleh ustad-ustad, tapi aya we nu anyar gitu. Dari ustad ieu pernah nerangkeun we eta mah, tapi ku ustad ieu mah asa aya nu anyar saeutik sawios, saeutik eta anu disebut wa allima annahu la ya'lam. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, pada kesempatan kedua hari ini kita akan melanjutkan tentang connecting dengan Allah, poin yang kedua. Kamari atos kan sasih kamari nya nyambungkeun jeung Allah teh kumaha nu kamari paroho deui kabehanana nyakeun bae ari berjamaah mah teh era teuing banyak. Ustad boro-boro nu sasih kamari malahan mah anu jumaah kamari ge duka naon ustadna teh nerangkeun keun teu naon da urang ge da moal dihisab engke di akhirat ditanya ari di istiqomah tanggal 17 nerangkeun ustad moal ya. Jadi nu kamari ku ustad terus diterangkan bagaimana terhubung dengan Allah, yaitu dengan apa? Dengan cara berdoa. Bukan membaca doa, tapi dengan cara berdoa. Kan dijelaskan musim kuring kamari geuningannya aya 5 syarat lamun jalmi ngadoa. Anu paroho deui teh geuningannya. Nu poho deui teh geuningan eta. Naon 5 teh Pak? Eta we ustad. Nya teu naon kan ngarang ke ngaji deui eta na perjogina mah asa diulang-ulang wae ustad teh gini kan paraho deui. Ya. Nah, kita akan melanjutkan di poin yang kedua, Nah, ini sebagai penambah dulu dari poin yang pertama. Kieu Bapak Ibunya. Ulang gaduh HP kah? HP-na HD-nya
Ari HP nama Apple ngantara aya kuota. unggal di WA tara ngajawab heuh eueuh kuotaan atuh. HP-na sae henteu jadul, kuotana seueur, nah nelepon teh nyambung wae. Nelepon teh nyambung wae bunya, kemudian di WA sana teu ngajawab wae, checklist hiji we malahan ngageleblek dan kita aya naon padahal tos komplit sadayana. Ada kemungkinan ada sinyal yang tidak masuk ke daerah itu. Sinyal yang tidak masuk, jaringan itu tidak ada di sana. Akhirnya apa? Kuota yang banyak dan HP yang bagus tetap tidak berpengaruh. Urang geus sakapeung kitu, Pak. Kuotana mah seueur ieu teh Bu. Kemarin nu kamari teh nu 5 syarat teh berdoa. Kemudian HP-na mah henteu jadul Ustad, ngan ieu cenah teh nyambung wae. Aya kemungkinan sinyal yang tidak tepat itu. Kenapa? Mungkin di daerah itu tidak ada jaringan yang itu. Atau mungkin kita berada di tempat yang mungkin Pak tidak ada sinyal. Mata ku Allah diterangkan ngalangkungan Rasulullah lamun anjeun ngadoa ka Allah aya 3 sinyal anu bakal langsung eta mah di mana wae nyambung wae. Di mana wae nyambung wae sinyalna. Nu kahiji di mana? Yang pertama di rahim. Lamun ngadoakeun murang kali hoyong soleh nalika orok 4 bulan dina patuangan ibuna. Tah eta mah di dinya sinyal nuju sae eta mah pangsae-saena sinyal di dinya. Nu eta geuningan Pak. Lamun kan bayi itu ditentukan per 4 bulan gitu kan ya, per 4 bulan. Nah 4 bulan yang pertama itu ditiupkan roh, payan puhur ruh. Kemudian Allah mengutus malaikat untuk meniupkan roh. Jadi berarti engke sima ataupun malaikat aya dina rahim ibuna. Matak di mana ibuna jeung bapana ngadoa keur budakna ieu teh diijabah langsung ku Allah naon margina yu'amminunal malaikat langsung ngaminan nu aya dina patuangan nu eta. Matak Nabi Ibrahim purang kalihna sarolehnya tong bujeng-bujeng di titah salat rek dipeuncit ge ngagoler. Nabi Ibrahim kan Ismail yang penting cenah bapa ngimpi hidup teh dipeuncit kumaha walaranana ib'al matukmar satajiduni insyaallah minas sabirin. Mangga cenah bapa abdi mah ridho bade dipeuncit ge da abdi mah insyaallah jadi jalmi sabar ngagoler budak teh ni bageurnya eta kitu. Yang penting bapak teh ngempi mencit budak ayeuna mah langsung we bedog di tewak kuman di piheulaan paling ge bapak dipencit ku abdi cenah kitu. Tah jadi Nabi Ibrahim mah dugikeun ka kitu. Bakat tingku soleh ketika ditanya oleh para sahabat kepada Rasulullah, ya Rasulullah apa yang dilakukan oleh Ibrahim sehingga beliau selalu disampaikan di dalam doa ketika sholat Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shollaita ala ali Ibrahim. Apa jawaban Rasul? Nabi Ibrahim mah nalika gaduh nalika bojona bobot nalika bojona eta teh hamil dia selalu berdoa di 4 bulan pertama ketika ditiupkan roh. Jadi ngadoana Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Matak murang kali teh saroleh ti Siti Hajar jadi Ismail, ti Siti Sarah jadi wa Ishak, duanana ge janten nabi. Nya. Akeun wios da urang geus kaliwat. Nya. Usah atuh da menit telatnya arorokan deui we atuh nu anyar. Tinggal taros bojo taros yang horokan deui teh ngarah budak bageur. Ah tuh cenah bapa datos monopos mamah teh. Heuh jeung lamun mamah teh siap. Ya, heureuina gitu. Yakin we pada heureuy mah teu kudu ditaroskeun daliuna. Nya. Teman nu eta teh age nu sumping konsultasi. Pak Ustad abdi nyeri hate cenah ku pun lanceuk. 5 tahun cenah teh bebeja. Naon teh bebeja naon? Mun cenah jo. 5 tahun kakara kapenak anjeunna teh cenah gaduh bojo. Abdi teh nyeri hate asa teung-teuingeun cenah diboboho. Dibobodo cenah. Wah abdi teh dugikeun ka ayeuna amuk-amakan mun ninggal saroge abdi teh. Abdi teh Ustad kudu kumaha? Atuh budak kumaha da atos atuh. Mun eta cenah ku teu bebejana. Cing lamun bebeja ibu bade ridho. Ngahulang. Nya tah cenah moal geus we atuh sing teh. Ari duanana nyeri hate mah geus atuh kitu ya. Ibu bade dikumaha atuh da geus atuh tos kajantenan. Nya cenah kumaha Ustad abdi teh senang bawaana teh ngan ngamak we ningali salaki teh. Jadi lamun aya teh gigireunna teh hayang maledog cenah Bu.
Aslina da punten Pak da kasih kuring teh anu saruhat teh lain nu eta we nu karari ge aya jeung urang teh kudu milu mikiran kita coba ayeuna mun aja teh kumaha mun eta Ustad abdi teh cenah kumaha abdi teh ngan amarah we cenah unggal penak teh jeung pun lanceuk teh teu tinggalnya ieu hese meresan hate ya Allah nah atuh ngamak wae ibu mun saur Ustad naon ku sabab aya ngewa lamun jelema aya ngewa bawaana amarah tapi lamun leungit ngewana amarah leungit sakitu kartos ayeuna mah ta eta abdi cenah ngaleungitkeun ngewana kumaha heuh eta hese eta wayahna we jadi abdi teh bakal amak-amakan wae nuhun sakitu we dugikeun ka iraha nya eta dugi ka ibu dugi ka bade ka iraha da ibu nu ngelolana sok ke tinggal ngadoa ka Allah kumaha rabbis rohli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli kitu da mun hese atuh nu kieu teh punten pas sanes naon da emang kudu diterangkeun nya tuh eta hiji ngaharulang ibu-ibu kumaha teh nya da kitu atuh jadi emut lamun jelema geus ngewa bawaanana ngambek jeung amarah begitu kan da lalaki mah bager bu bager lalaki mah dia tidak pernah kasar dia tidak pernah marah dia menjadi kasar dan pemarah karena oleh pasangannya semuhun da bapak ge tara amek nang yang harapan pasangan jadi amek wae da ibu ge sarua da ibu teh bager atuh awewe mah lemut hatena ge naon husnudonan tapi dia menjadi suudon dan kasar karena suaminya sakitu keur bios da sim geuring nuju diajar sarua nah nuju diajar nah apa bojo kitu wae heuh boating ti urang nah ibu kitu wae salaki boating ti urang sakitu tong nyalahkeun batur komo jeung nyalahkeun tatangga teh sampai aya tatangga nu anyar sinepun lanceuk jadi ka abdi teh hare-hare naon urusanana jeung tatangga eta sanadana me dikantunkeun ku salakina tatanggana teh cenah kitu tuh jawe dihubung-hubungkeun ka ditu jeung eta tatanggana teh sok nolol dina kaca jeung naon urusanana jeung kaca tuh jadi we busudon mah kabehanana disetting dina otak tungtungna hayang ngaduruk cenah teh ka imah tatangga tuh padahal naon urusanana peda ge tatangga kerek ngantunkeun saraogena nah jadi bawa anak ka urang tah kusudon mah kitu Pak tah sakali deui nya heukeun we da ngobrol we ieu mah keun ngarah asup ilmu mah ngarah babari tah jadi wangsuli kanu tadi ibu bapak tinu level mana urang nyiar ilmu teh kalau semakin tidak tahu ilmu yang kita pelajari insyaallah moal liren ngaos moal Pak sok diudag ka mana wae ge udah keun bae naon kah kitu we karena al-lima annahu la ya'lam semakin dia itu tidak takabur dan semakin dia tawadu kepada Allah maka dia akan semakin terus belajar kemana-mana untuk menambah pengetahuan hidupnya anu kadua ngadoa mah di mana dina seperti lu malam terakhir itu sinyalnya lagi nuju sae sinyalnya Pak wah nuju hebat-hebat nata setengah 3 jam setengah 4 nya jam 4 satacan subuh we satan subuh sok disebutnya menuju black neuron di mana semua otak manusia sedang tidak terkontaminasi dan di sini sedang langsung God spotnya nyambung dengan Allah langsung dengan nyambung kuat karena lagi black neuron jadi kondisi otak kosong apapun masukin apapun mantap mentak ke Allah nuju tahajud anu katilu di mana fi duburi sholatil maktubah ketika akan salam ibu bapak aya gen doanya geuningan nuju bade salam innaka hamidum majid Allahumma inni a'udzubika min adabi jahannam wa min adabil qabri wa min fitnatil mahya wa mamat wa min fitnahil masih dajjal wa a'udzubika min ardalil umur assalamualaikum di dinya sinyal nuju hebat rata-rata jami mun bade salam tara ngadoan weta dati apalin eta sinyal nu pangsaena pan Rasul ditanya ayu doa asma ya Rasulullah hari ngadoa di mana anu sinyalna paling kuat jeung Allah fi jawfil lailil akhir wa duburi kulli sholatil maktubah nah di sana taman manfaatkeun ku bapak ku ibu 3 waktosnya hiji nuju di dieu dina rahim opasasi anu kadua nuju tahajud
nya seperti lu malam terakhir nu katilu bade salam mata upamitos innaka habibun majib lanjutkeun Pak doana Pak Allahumma inni a'udzubika min adabi jahannam wa min adabil qabri wa min fitnatil mahya wa mamat wa min fitnahil masih dajjal wa a'udzubika min ardalil umur. Lalu langsung nanti Bu assalamualaikum begitu ya. Kita ke nomor 2. Yang nomor 2 cara terhubung dengan Allah itu nomor 2 apa? Yang kedua adalah bil Quran. Dengan apa? Al-Quran. Sok, buja, da urang ge biasa ngaos Quran mah da biasa urang ge. Nya. Tapi nah nyambung jeung Allah teh rada hararese. Karena apa? Bukan tidak nyambung, cuman kita mungkin ada kekuatan yang tidak sinergi. Nah, ada beberapa kasus ini bagus sekali Pak. Ini kasus-kasus yang terbaru. Ada seorang profesor doktor ahli elektromagnetik. Itu namanya Profesor Doktor Arthur Allison. Dia orang Swedia. Dia bersahadat masuk Islam karena membaca surat Az-Zumar ayat 42. Az-Zumar 42 yang mana? Allahu yatawaffal anfus hina mautiha payumsikulnya kemudian wayursilul ukhra. Dia meneliti si Arthur Allison ini, dia langsung bersahadat karena dia membaca surat Az-Zumar 42 yang menerangkan bahwa ternyata orang yang mati dengan orang yang tidur itu ada kesamaan. Tetapi yang membedakannya ketika dia pakai elektromagnetik, pakai sinyal, pakai alat, ternyata bagi orang yang tidur begitu bangun ada yang kembali lagi. Bagi orang yang mati itu ternyata tidak ada yang kembali lagi. Kata wisna tina naon, tina komputer. Dia sengaja bikin aliran elektromagnetik anu maot jeung anu bobo Bu. Dihubungkan sareng komputerisasi, lalu kemudian pakai sinyal, pakai remote, dihurungkan kuanya, tak begitu. Begitu orang tidur dengan orang yang mati, digolerkan sareng kieu. Ini penelitian di beliau itu, dibobokeun kieu. Dan ternyata apa yang terjadi? Betul, begitu orang bangun, eta teh aya nu nyambung di kana komputer teh teng cenah anu bobo. Kalau orang tidur bangun kembali kepada yang ini mah enggak. Oh eta panggian dina Quran surat Az-Zumar ayat 42. Kemudian Allah itu yatawaffal anfus hina mautiha. Hina maut itu ditidurkan antara orang mati dengan orang yang tidur sama-sama tidur. Tapi aya nu payumsiku anu hiji mah teu diuihkeun deui, anu hiji deui wa yursilul ukhra nu hiji deui diuihkeun. Kapenak eta teh? Jauh syahadat Pak. Kerek saayat eta teh. Nya. Kerek saayat naliti Az-Zumar hungkul ayat 42. Pan urang mah surat Az-Zumar teh pan nu teu apal teh geuningannya. Nya, titit gitu. Oh, iya nya pangian. Jadi Bu kieu ya ininya riset ininya bagus itu ya. Apa jurnalnya bagus itu. Saya baca bagus sekali itu, diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia. Itu bagus sekali. Jadi dia ternyata menyimpulkan anu maot jeung anu bobo teh kitu keneh sami. Sama itu ternyata. Makanya orang yang meninggal itu seperti orang yang tidur bermimpi, bisa ada beda mana-mana. Mata aya jami solehnya geuningan di dia kan saur Rasulullah geuningannya orang yang dia meninggal itu kalau dia soleh rohna teh aya di tempat-tempat nu sarua we jeung anu bobo ngimpen. Ya. Seperti orang yang tidur mimpi jelek dan mimpi baik. Teh jalmi anu maot dina kaayaan loba dosa jeung dina kaayaan muslim itu juga sama. Orang yang mati ketika dia itu ruhnya kalau dia soleh aya di tempat-tempat yang endah. Tapi kalau yang mati dia orang kupur dan orang yang dia loba maksiat dia di tempat-tempat yang buruk. Ternyata nuju boboge ngimpi teh aya dua. Aya anu awon, aya anu sae girengnya. Ya Nabi ngajarkeun geunya lamun ngimpi awon kade tong dibeja-beja ka batur, lamun bisa masana kemudian meludahlah ke sebelah kiri. Kalau Anda bermimpi yang baik kata Rasulullah boleh diterangkan pada orang lain, maka ditaliti ku para ahli. Nah senabet harus diludahkan, sedangkan mimpi yang jelek itu tidak atau yang bagus tidak boleh diludahkan. Diteliti, ternyata kandungan air liur yang terbawa tidur itu ternyata kandungan itu berubah dari mimpi seseorang.
Lamun ibu bapak ngimpen anu awon, air liurnya itu mengandung hormon kortisol, beta endorfin. Sedangkan kalau dia itu bermimpi yang baik, maka air liur itu mengandung narkotik alami, mengandung dia itu dopamin. Oh itu, kapenak. Beta endorfin adalah hormon stres, sedangkan dopamin itu hormon kebahagiaan. Nabi matos dipayun rangkeun gitu. Lamun anjeun ngimpi awon, ludahkan ke sebelah kiri. Kalau mimpi yang baik, maka Anda boleh terangkan kepada orang lain dan ludahnya telat. Hebatnya punya, hebat. Non margina, ternyata kakara kaharti. Oh iya, Islam teh gitu. Mata anu terhubung ku Allah teh ku itu. Makanya saya pernah menerangkan kan, dulu saya pernah seminar ataupun pernah ngikutin ada seorang profesor. Dia mengatakan obat asam lambung yang alami itu ada di tubuh kita. Dari mana? Ketika bangun tidur tidak boleh kita langsung kemudian berkumur-kumur kecuali kita minum air dulu. Kenapa? Karena obat asam lambung yang paling alami adalah apa? Air liur yang terbawa tidur. Mata gugah bobotnya langsung ngaleut Pak. Nah gitu. Maka mas teleg. Nang masalahna aya lagu di TK keneh, bangun tidur keterus mandi tidak lupa menggosok gigi. Jadi baru dak ayeuna mah hudang sarete titah ngosok gigi heula, padahal jangan dikekemes dulu lalu masukkan lagi ke sini. Ini yang meneliti siapa? Bukan saya, yang meneliti siapa? Orang yang dia spesialis asam lambung. Ternyata obatnya eta. Kakemas langsung pangian sepuh kapungkur gugah bobote langsung ngaleut cai bari. Nya. Kapungkur mah kitu, lamun gugah bobote langsung we ka dapur milarian teko buja jol kucurkeun jol ngaleut oh eta mata kapungkur mah tara aya nu asam lambung naik tara. Kenapa? Karena itu. Tah eta teh nabi teh nu ngejarkeun teh nabi itu. Ya. Jadi diludahkan ke beta endorfin disebutkan narkotik alami. Dan itu ada di mana? Itu di air liur ketika tidur. Ya ibunya contoh ya, ibu yang ngimpennya ya, ngimpen ibu teh ya, anu bahagia ibu tehnya ya ngimpen, teh begitu bangun tidur langsung minum, telan lagu, oh itu bagus itu, dan itu menurut penelitian itu bisa menyehatkan dirinya sampai 2 minggu, begitu. Bapak yang ngimpen ya, Pak puntennya ya, aya pejabat unggal poe unggal peting ngimpina di udag KPK. Nya aya rakyat biasa tukang bubur tapi anjeuna unggal poe ngimpi di udag bidadari ning nu mana tuh gitu. Ieu mah rakyat biasa ngan unggal poe ngimpina teh di udag bidadari nu ieu mah di udag-udag we polisi di KPK dadeg-degan wae atuh Pak gebeg di pan lamun ngimpi awon deg-degannya deg-degan atuh jol ka urang teh alah sia ieu kumahnya ngimpi wae papangih jeung nu maot cenah. Cekolot baheula lamun 3 kali ngimpi jeung nu geus maot eta teh urang teh bakal di naon bakal disamper ku manehna. Jo langsung ge kapikiran ka dieu. Oh, cenah berarti urang teh tereh maot. Jol kitu we, padahal saur Nabi ludahkan. Karena nanti air liur itu kalau dibawa lagi ditelan itu yang akan menyebabkan kita menjadi stres. Namanya stres oksidatif dalam medis. Stres oksidatif namanya. Ludahkan, anu bahagia mah moal Pak. Telan we langsung. Alhamdulillah, tadi ngimpi dipasok orai, saurna bakal menang jodoh, tuh kan gitunya. Alhamdulillah didagoan we jodoh teh, asu eta ameng we ka kebon dipacok orai jadi, jodohna macan aya, nah gitu. Jadi itu. Nah Arthur Allison ini dia meneliti itu tentang tidur manusia sama Pak. Jadi jalmi ngantunkeun ge di mana anjeunna nuju sae soleh eta teh sirohna teh di tempat-tempat sarai. Tapi lamun anjeunna jalma maksiat di tempat-tempat yang buruk. Makanya di Quran surat apa? Firaun setiap hari pagi dan sore itu ternyata ditemongkeun nerakana unggal poe. Gegebegan we kitu tah. Tuh kitu nya. Jadi lamun ibu hayang ningali kumaha maot kumaha sare sakitu we. Bobo mah kitu we. Maot mah kitu we. Sawaktu-waktu sok ngimpi gitu. Kabayangnya cing punten Bu lamun nuju bobo tibra salaki gigireun emut teu stok sakitu we atuh nya matak munisiun weuh salaki teh cenah bunda mah enggak bisa tidur kalau tidak ada ayah dari ngeusare di kumaha gitu mun asa keleulewihan deui
Aya bapak baga gitu, Ustad abdi mah teu tiasa bobo, kedah aya pun bojo wae digigireun. Ari Pak Haji naha sing teh kedah aya wae. Duh kasana abdi teh eta nuju bobo tibda sok emut, bujeng-bujeng cenah. Tuh, kan gitu. Matak teh etana sakali-kali salaki teh aya tugas di luar keun deh ridokeun we. Naon da di mana di bawah sare ge da bawa inget urang ge. Bapak ge sami gitu. Sok diajar maot. Diajar maot ngarete emut naon. Yang kedua, ini konsep Quran ya. Kenapa Quran itu dapat terhubungkan dengan Allah? Ini ada seorang, maaf ini, dia membaca seluruh kitab. Malah dia hafal seluruh kitab-kitab agama-agama Sabawi. Itu namanya, kalau tidak salah, namanya Wal Plus. Dia orang Inggris, pembaca Injil, pembaca kitab Yahudi, dan ternyata dia sempat untuk membakal Al-Quran. Saking bencinya dia, ya, karena dia mengetahui seluruh kitab katanya. Itu di Inggris Pak. Dia bakar Al-Quran, ternyata tehurung-hurung. Si Quran diduruk, tenang. 3 kali dia bakar, ternyata tidak. Akhirnya dia pakai itu. Mun di urang mah ngangge naon? Nah, jadi dia ngangge cairan supaya itu terbakar katanya. Begitu pakai cairan ternyata ngalentab karena sampai kana leungeunna. Akhirnya dia terbakar seluruh tangannya. Dari sana dia mendatangi seorang syekh di Inggris dan dia bersyahadat. Dan guru itu ngomongnya begini, Al-Quran Al-Baqarah ayat 185. Hudal linnasi wal furqan. Didinya dijelaskan Quran mah kitab suci, moal bisa diduruk ku jelema kotor. Sudah terbakar dia syahadat. Tapi connecting mah kumaha we carana? Diduruk 3 kali teh hurung-hurung. ngangge spiritus di kitu ngadon ngalentab kana leungeunna. Akhirnya terbakar. Tapi ini tidak diekspos. Ini ada di jurnal British Medicine. Tangan si profesor ini terbakar tetapi tidak diekspos di mana-mana. Karena dia sempat untuk membakar Al-Quran. Malahan setelah dia diobat kemana-mana tidak sembuh. Begitu dia bersyahadat sembuh. Lalu dia jadi muslim yang terbaik sekarang. Dan dia menjadi dosen di salah satu universitas di Inggris. Tuh gitunya. Matakin dengan syaur Imam Ghazali. Lamun di imah aya Quran terus si Quran teh loba kebul tong nyalahkeun Quran. Boating si Quran eta teh anu nyekalna hatena kotor. Ya Quran teh di imah teh kitu kebulan. Eta teh lain Quran nu kebul, sanes Quran nu kebul jelema hatena kotor. Lamun hatena bersih mah moal aya Quran anu kebulan moal Pak. Ya. Nah, itu ketiga. Wes, sambung-sambungkeun heula ieu. Sok sakedap deui nya. Nomor 3, terang orang Ethiopia, dokter hewan, dia ahli hewan, dokter hewan, kemudian dia main ke sebuah kebun, lalu ada bebek sedang mandi. Si bebek itu dia berhubungan, jantan dan betina, dia berhubungan. Setelah berhubungan, kemudian si bebek itu dua-duanya masuk balong, masuk kolam. Begitu masuk kolam, si bebek dua-duanya mandi dan mencelupkan seluruh tubuhnya. Sadayana dikidu-kidu si meri teh dikidu-kidu. Ternyata dia main lagi suatu hari, ternyata ada bebek yang sudah berhubungan, dia cari kolam tidak ada. Lalu si bebek itu berguling-guling di tanah. Lalu dia nanya, "Ada aya naon cenah?" Nah, cenah sato mah lamun geus hubungan teh cenah. Meri mah kitu cenah. Dia suka itu cari air, kalau tidak dapat air dia berguling-guling di tanah. Lalu tanya seorang kiai, dia tanya, kemudian turunlah ayat Quran, dibacakan cuma 2 ayat, surat An-Nisa ayat 43, surat Al-Maidah ayat 5 ayat genep. Ya, fa in kana junuban fattoharu, fa illam tajidu ma'an fatayammamu tidinya. Jadi lamun tos junub maka mandi wajib, semua harus dicelupkan badan kita ke air. Kalau tidak mendapatkan air maka dia mesti tayamum, langsung syahadat Pak.
Di depan Syekh dia mengatakan 60 tahun saya berumah tangga dengan istriku dan saya berhubungan dengan istri tidak pernah mandi seperti itu. Baru kali ini saya melihat bebek katanya. Ningali meri asup hidayah. Menang hidayah. Di urang tukang meri tah marani. Sakapeung mah kitu. Ibak atuh tingali nya. Kenapa batur mah tingali menang hidayah tina ngurus meri. Urang mah ku Allah dibere tingalinya ibu rezeki nu loba tingali. Ulah nempikeun kaninggalkeun mani jeung salat. Nah itu, ini kan yang seperti ini Quran connecting kan, nyambung jeung ieu. Alhamdulillah tinggal. Terakhir yang keempat, ini kan ya, terakhir. Ini harus dari contoh Pak, karena betulkah Quran itu akan menjadi penghubung dengan Allah? Nih ada di Amerika ada seorang ibu dua-duanya melahirkan bareng. Brol si budak teh. Ternyata yang satu anak laki-laki dan yang kedua anak perempuan. Lalu kemudian dua jo dicanakan ku perawat. Dicana ku perawat, si perawat pohoeun. Ari ieu budak nusaha nu ieu cenanya. Nu ieu budak nusaha dua nana. Lahirnya si ibu ini nanya, "Anak saya kemana?" Ternyata dia pada itu lupa. Ini dikesakeun poho ieu teh. Poho, ieu nu mana cenah? Si perawat teh pohoeun. "Ibu, ayang anak saya yang mana?" "Kese nu ibu nu mana cenah?" "Nu ieu ari anak saya yang mana?" Laki-laki lamun awewe dua nana makeun bae nya. Dia masalahnya hiji laki hiji awewe. Apa yang terjadi Pak? Akhirnya dia bingung, lalu dites DNA tidak mungkin karena pada waktu itu dites DNA pun belum tentu dia sesuai. Daerah apa? Dia tanya kepada seorang profesor dia keluaran atau Mesir. Lalu dia datang. Adakah di Islam solusi katanya? Ketika ini menentukan ini bayi yang laki-laki dan perempuan mana ibunya. Dia membacakan surat An-Nisa ayat 11. Liddakari mislu haddil unsayain. Ambil air susu ibunya, lalu tes dan bawa ke laboratorium. Kalau air susu ibu yang ini dia 2 kali lipat dari air susu yang lainnya, berarti ibu yang ini itu anaknya laki-laki. Sedangkan kalau proteinnya yang satu atau yang satu, maka itu anaknya perempuan. Didinya maaf Pak, Quran ini yang menyebutkan. Jadi cai susu ge geus dibedakeun ku Allah. Cai susu keur budak lalaki mah 2 kali lipat proteinnya. Cai susu keur budak awewe mah ngan sakali. Matak waris naon sababna lalaki 2 kali da tidinya ge geus dibedakeun ku Allah. Ngan urang teu nepi nembikeun kadinya. Cai enena we beda. Akhirnya dibawalah dia dan dites, ternyata protein dari air susu si ibu ini ternyata 2 kali lipat dari protein dari ibu ini. Akhirnya si bayi laki-laki diserahkan kepada ibu ini dan bayi perempuan diserahkan kepada ibu. Beres tinggalinya ku Quran mah aya solusina kabehanana ge. Ya. Kartos Pak. Urang mah teu apa ci susu dugi ka kitunya. Dugi ka ayeuna kan teu apa urang ieu. Sugan teh kitu usah lamun budak lalaki teh. Nya gitu. Mun ibu babar budak lalaki tilu teteh ci susuna teh bakal gitu. Kumaha cenah usah lamun kemar? Jadi timbul pertanyaan. Lamun kemar 2 lalaki kan teh masalahnya. Kumaha lamun kemar nu hiji lalaki nu hiji awewe? Sok gedabunya air susu yang sebelah kiri itu untuk laki-laki, proteinnya beda. Air susu untuk anak perempuan yang sebelah kanan. Aya dina hadisna riwayat Imam Muslim. Hebat Islam ngatur gitu. Lamun bapak mun ibu kemar lalaki jeung awewe nu kenca eta teh biasana 2 kali lipat. Anu katuhu sakali lipat. Sok pangnelitikeun ieu bisi lepat sim kuring. Kartos. Tah dugi ka ditu Bu. Mata manya urang rek teu percaya teh ka Allah gitu. Bade teu percaya keneh ka Allah. Mata geuningan kumaha? Kalau anak sepersusuan maka haram dikawinkeun. Leres. So kayak gini nya murang ka budak adi urang ku sabab inungna teu aya atawa cik nena saat kurang teh kade urang nena cenah kuah nya si budak teh disusuan ku urang badag budak teh kemudian urang ge boga budak sarua kade eta teh sapersusuan naon sababna karena anak kalau keponakan boleh menikah kan kengeng eta mah budak ua jeung budak bibi kan menang kawin asal teh sasusu we. Ya mongol we eta. Cenah si AA teh pernah disusuan ku abdi cenah sabaraha kali. Aya kana 5 poe na mah tong waka nya ge bogoheun wayahna pisahkeun. Kenapa Pak? Karena kalau anak nanti jenis kelaminnya walaupun berbeda, kalau air susunya sama dari ibu yang sama, itu akan terjadi kerusakan di otaknya. Tuh, gitu.
tah dugikeun ka kitu. Matak wayahna urang budak teu meunang kawin jeung sapi dasa persusuan. Nya. Oh, tah eta kartos pangintennya. Alhamdulillah. Sok dikeun urang cilik deui tuh tos 3 menit deui. Ya, Bu. Punten bisa ieu mah da teu joroknya da kudu diterangkeun, da kapungkur gesimkun di pasantren. Pun guru teh kitu nerangkeunna teh. Lamun anu katingali cek batur jorok terangkeun we. Da lain jorok tapi kudu apal. Tingali ibu dijaga urang teh awak teh nya ditutupan. Nepikeun ka boro-boro di luar di jero ge urang teh sakapeung ibake bebelet setan mung katingali ku batur. Punten Pak. Ku budak mah eleh. Ku orok mah eleh. Nya. Aya batur rek nyabak gitu dibudet kabehanana. Bahwa orok tehnya ceurik orok teh urang teh keur dina mobil dina bus. Budak teh dibuka baju. Berehel teh budak. Eleh ku orok. Nya. Ibu atuh eta cenah kumaha? Heuda orok atuh ceurik gitu. Walaupun itu ditutup keur orok mah teu bisa. Naon sababna? Inni rojikukum wayhum. Sabab orok rezekina teu meunang dihalangan. Nya ge indungna nepikeun kapunten Pak teu sadar indungna muka anu harita ditutup teh dibukakeun we keur orok mah. Bapana teh ngahuleng we kieu. Ari ku abdi cenah ulah. Ari keur orok dibikeun heuh wayahna we daena mah 2 tahun mah da keur budak eta mah. Nya tah eta Bu. Pun benda lain jorok da emang kitu. Sakapeung urang teh sok kitu. Eta teh kan teu kaharti tapi emang elmuna kitu. Urang gaduh murang kali parawan Pak. Nepikeun karek ibak wae hayang katutup wae, alim katinggal. Mangga wilujeng. Iya Ibu. Doakan ya, mudah-mudahan husnul khotimah. Mangga wilujeng. Teu sawios sok, mangga. Pilih aya anu gaduh ka perjogian mangga. Sok teu naon. Uih deui nya ieu hiji disakedik deui. Urang gaduh murang kali Pak parawan, ibak wae ditutup ulah katingali ku bapana jeung indungna, padahal eta teh nu ngurus teh urang. Jebred kawin jeung lalaki nu teu wawuh. Papanggihna ge dina naon? Dina BFB ieu, dina TikTok papanggihna ge. Kerek papangih sapoe, kerek kenalan sapoe, kawin we ijab kabul di mas kawinan, deuleuh teu gede mas kawinna ge 1/2 gram. Jebred kawin. Punten bunya ya, semua tubuhnya diberikan kepada laki-laki itu. Seneng si atinanya ku bapa meni ulah dibikeun ka lalaki itu peragi papangi dina TikTok wayahna we. Naon sababna? Karena dengan ijab kabul mas kawin kecil semua tubuhnya diberikan kepada laki-laki itu. Tah eta nu ngaranna Islam teh kitu dina agama, di Al-Qur'an mah da kitu atuh. Teu kaharti ku akal. Ya. Nah, makanya terakhir nih, kata Imam Syafi'i yang terakhir, tempatkanlah akhirat di hatimu, dunia di tanganmu, dan mati di pelupuk matamu. 3, itu pesan Imam Syafi'i. Ya terakhir, ibu bapak, teuneun dina hate akhirat, dunia mah dina leungeun, tah ke anu di dieu maot. Sabab naon? Lamun dunia diteuneun dina hate, capek hirup Pak, sakitu. Capek dunia diteuneun dina hate, loba nyeri hate sakitu we. Leungit mobil, nengol nyeri hate. Atuh teuneun mobil mah tong dina hate, teuneun di garasi. Nah diteuneun dina hate mah atuh nyeri hate atuh. Da leung begitu aya ieu jo, di teungeunna hate. Caroge bade disimpen di mana? Caroge bade disimpen di mana? Ibu gaduh garasina gitu. Ibu tega salaki di garasi. Istri dan suami itu tong loba diteuneun dina hate, bisi lamun aya naon sok nyeri hate. Kartos. Di mana tuh Ustad? Pemajikan abdi di mana diteuneun atunya? Dari dina hate mah muhun kan soal Imam Ghazali, kalau dunia banyak disimpan di hati, ketika diambil satu-satu oleh pemiliknya bakal lo nyeri hati. Teuneun mah dina hate mah akhirat we. Caroge urang ge ari pi akhirateun mah teuneun dina hate.
Bojo urang ge ari pihaerateun mah teu dina hate. Tapi lamun sakirana ukur dunya hungkul lepaskeun we, tong teu dina hate. Teu we seneng ngagoler di mana we. Da ngarah teu berat. Da berat atuh lalawara itu. Yang hareupan itu makanya kan ketika Umar bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, katanya aku mendengar engkau sudah menceraikan istri-istrimu yang 9. Karena engkau tidak menghadap istrimu." Cek Nabi teh, "Capek. Makanya saya tahanus dulu menghindari istriku karena semua istriku cemburu." Rasul angkat. Begitu dipilarian ku Umar, kapan aya di guha? Ya Rasul geuningan di dia mohon. Tidinya Rasul nyebatkeun, "Oh iya, ternyata anak dan istri itu ternyata bisa jadi musuh ke urang." Tidinya. Kadeda Rasul ge sami gaduh masalah. Ku Allah diselesaikan ku Quran. Tak bapak lamun rudat-rudat ku bojo, neangan we kaleuweung. Ya, kenapa? Karena memang begitu. Bukan mengajarkan salah, da emang gitu. Kan da amanatnya punya. Ibu ge sami kan gitu. Usah nih capek abdi jeung saroge teh, nyakeun bae atuh. Ngaranna ge ibadah. Lamun teu capek mah tong jadi ibadah sakitu. Nu kadua, dunya mah teu di dieu nya. Ngarah babari ngaleupaskeunana, jebret gitu. Usad gentos mobil atuh, pan usad mah seneng ngaos ka ditu ka dieu. Meni capek-capek ting mikiran leung mun merek. Kira eta aya jamaah jeung usad gentos mobil atuh, rek mere moal cing teh ieu mah. Nitah gentos bari teu mere geura ribu. Nyakeun we budak asal tepi we usad mah cing teh. Naon? Da teu kabita cing teh. Bae batur pajero ge usad mah padedet di jero we. Nya, dah naon atuh, Pak? Dah capek atuh nih kudu milu gaya kos batur. Tapi can aya nu kieu, usad gentos bojo atuh can aya nu eta mah. Nya, can aya eta mah. Tapi gitu we kana dunya we gitu kan. Jadi diudag-udag teh dunya. Ya, entong Bu bisi anu ngawartosan. Kena ibu bade di real estate, bade dari regensi tarima we. Daripada dordar hayang di regensi jeung di real estate duanana emergensi. Nah, udah begitu. Yang ketiga, jadikan mati itu di pelupuk mata kita. Di dia ngarah naon? Ngarah hati-hati hirup. Nya, ngarah hati-hati hirup. Tah Quran mah ngabingbing nu tilu eta. Quran ngabingbing nu tilu eta. Makanya orang yang sering baca Quran dan kontinu, satu, kepribadiannya sabar, dua, kepribadiannya dia itu lapang dada, dan yang ketiga, dia hidupnya bakal bener. Tawe rutinkeun maca Quran bakal tilu muncul sabar, lapang dada, sareng bener hirup. Saya kira itu Bapak Ibu, mohon maaf ya, insyaallah nanti bertemu lagi nanti di bulan yang akan datang, connecting dengan Allah, poin yang ketiga. Insyaallah mudah-mudahan anu bade kurban mangga mudah-mudahan mugia digampilkeun rezekina ku Allah. Ini mohon maaf Ibu, Bapak yang pernah ataupun mendapatkan informasi, saya tadinya di bulan Juni akan dibuka kelas lansia. Kebetulan ini banyak yang imtihan Pak benadrasah. Insyaallah mungkin mudah-mudahan di bulan Juli saya buka ya. Dan Ibu Bapak yang ingin rihlah tarbiyah ke pesantren holistik sudah mulai dibuka, silakan. Jadi rihlah tarbiyah itu majelis taklim atau grup yang ingin ke pesantren nanti dikasih materi-materi di pesantren holistik. Ya, ada healing Quran, ada senam jantung, ada senam relaksasi, lalu kemudian nanti ada relaksasi semua di sana. Insya Allah, mudah-mudahan nanti Ibu kalau yang ingin rihlah tarbiyah sudah mulai dibuka, kalau yang lansia mudah-mudahan bulan Juli saya mulai buka kembali. Saya kira itu Bapak Ibu. Mangga wilujeng mugia sarehat sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.